dina waktu sayeuna urang sambil ngabuburit mapal oke waktu urang buka saum dina dinten anu kahiji urang ayeuna bade ngobrol dina acara tepas si cepot ieu ngobrol sareng salah serius inohong nu aya di Kabupaten Bandung. Eta ayeuna Bapak Haji Gayat SE MM kacangka aya sababaraha hal anu panggitan teh urang gali informasi atan api namanya sakudeung Kabupaten Bandung atan api dina hal-hal tanpa tuapat tadi sareng kadewanan gitu maksudnya malah. Assalamualaikum Pak Haji. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nama? Saya Kang Cekot. Alhamdulillah. Pak Haji beri semakin ganteng aja. Alah, iya begitu Pak Haji, abis di tempat si Cekot. Semua. Pangitan koyo kaina tadi naraga silaturahim. Pangitan abis itu yang kembangga, yang namanya teh hal-hal informasi atau nanti kayak istilah nama pesan-pesan. Pak Haji anu sejari dugikeun ka sadayana warga masyarakat khususnya Kabupaten Bandung patali sareng ayeuna urang tos lebet karena sesi saum atuh anu kaduana panginten ayeuna teh Pak Haji di luar istilahna mah di luar anu hal biasa ngeuneun dina situasi sulit kondisi ayana wabah panginten anu terakhir panginten uni aja panginten hal-hal terkait sareng bade hajat agung Kabupaten Bandung eta pilkada eta kumaha da dina situasi ieu kitu panginten. Nah itu panginten pemirsa mangga urang sami-sami simak naon anu bisa jadi dibikeun ku Bapak Haji Gayat mangga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anu kahiji saperkawis pamintan anu musibah global anu aya di dunia secara umum pas di Indonesia khususnya di Kabupaten Bandung nyaeta wabah virus corona ieu kahiji pamintan abdi menghimbau ka sadaya wargi masyarakat Kabupaten Bandung ulah terlalu harusnya khawatir tapi kena disikapi ku bijak bagi upama disikapi ku khawatir tangtos ulang sebalapat setelah sieun sehingga akhirnya pakumkan segala hal khususnya kamu kehidupan urang sadaya tapi disikapi ku bijak dina hartos bijak teh panginten urang anu kahiji diajar hidup bersih anu kaduana urang oge taatkan aturan-aturan di mana pemerintah di negara ayeuna ngayakeun PSBB ya eta hartosna sanes bade nekan atau bade ngurung masyarakat tapi kalau memutus rantai penyebaran virus lagi virus eta bergerak di mana jalmi bergerak dan virus eta sanes bergerakna kana udara nah urang kami aya di nah insyaallah dan virus eta moal biasa bergerak harusnya moal biasa menyebar ka khususnya masyarakat Kabupaten Bandung eta nu kahiji anu kaduana panginten Pemda Kabupaten Bandung dina masalah penanganan ieu insyaallah sareng DPRD terus bergerak menjadikan anggaran-anggaran anu harusnya panginten kanggo penanggulangan wabah virus corona ini khususnya di Kabupaten Bandung. Kabupaten Bandung banget ayeuna nuju aya dina PSBB tetapi harusna panginten pencegahan ya. Harusna pencegahan ieu nyaeta kanggo keluar masukna orang Kabupaten Bandung tetapi anu di luar Kabupaten Bandung supaya tidak menyebar. Di antaranya aya sabaraha kecamatan anu langsung berhadapan di antara sesar kota Bandung dan Cimahi sareng Garut. Nah ieu di antaranya dijagi, harusna dijagi teh sanes teu kene.
ini harus upami misalkan hal anu kirang paus mah anu kirang kami wayahna pakeun dibirena. Anggaran kanggo pencegahan alhamdulillah Kabupaten Bandung maksimal ya. Sur anggaran-anggaran anu dialihkeun kanggo pencegahan baik itu anggaran musifatna aya di dinas-dinas termasuk nu aya di DPRD dialihkeun kanggo penanggulangan pencegahan virus ini. Eta pamitan. Salajengna anu kadua panginten sapakawis pilkada Kabupaten Bandung insyaallah pada dilaksanakan anu tadina berdasarkan informasi pada tahun payun tahun 2021 ternyata pada dilaksanakan sasi Desember paling genep 2020. Nah, pribados umaja warga masyarakat sikapi dengan bijak dan arif bahwa pilkada ini adalah pemilihan seorang pemimpin untuk masyarakat dan kami berharap dalam pilkada tersebut ulah terjadi hal-hal politik kawilu tapi hijikeun tujuan sareng maksud daripada masyarakat kanggo milih pamimpin anu pimaslahateun pimajengeun ka Kabupaten Bandung. Aya paripaos saha nu bakal nya Kabupaten Bandung lamun lain kurang Kabupaten Bandung. Begituna pribados umaja dina pilkada eta persaingan boleh tapi persaingan untuk membangun Kabupaten Bandung. Sakitu panitia pribados wabillahi hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alah, eces, temres, merele, tos teu kedah ditafsirkeun deui. Sakitu jelasna ukuran sadayana ka kuping. Panginten Imam Cepot oge panginten Bapak dan ngatur nuhun. Sami-sami Imam Cepot. Parantos waktu-waktuna. Amin. Dina waktu saya mudah-mudahan salamina aya dina kesehatan. Amin. Barakallah. Oke, cing isinan nama dilancarkeun dina ngeuning ngalaksanakeun pancen Bapak. Amin. Aduh. Pamirsa sadayana. Hihi. Namanya urang parantos. Kupingkeun seorang pertawis anu sakit eces temres patali sareng anu bade dilakukeun ku Pemkab Kabupaten Bandung sareng DPRD Kabupaten Bandung. Urang salaku warga Kulitan tadi dina mayunan situasi ayeuna tadi teh Kulitan tenang oge salawasna urang ningkatkeun caketna urang takon ka Allah Subhanahu wa taala. Oke, tadi ngajaga penginten pola kehidupan urang anu saportos salamina kedah bersih. Mudah-mudahan oke penginten urang sadayana ieu wabah teh cing enggal dicabut walah. Cingnya lepas enggal rengsi aduh sebab Mang Cepot ge. Rada ribu gitu lah. Ya mudah-mudahan penginten. Oke, mudah-mudahan dina ieu musibah teh panginten mudah-mudahan urang kengeng namina teh hikmah pangajaran misalkan urang salawasna panginten ningkatkeun keimanan katakwaan Allah Subhanahu wa taala. Wabil khusus ayeuna dina sasi Ramadan. Mudah-mudahan urang langsung caket deui, urang langsung ningkatkeun deui keimanan katakwaan semangat ibadah langsung deus sabab teu aya anu tiasa ngungkulan ngantuk pingin, pacok regan, musibah, ujian cocobi, anu ke halaman kurang, tapi Allah Subhanahu wa taala. Amin. Sejak itu, Imam Cepot menginten, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abdi Yayat Hidayah, Ketua DPC Partai Gerindra Kabupaten Bandung, sekaligus Wakil Ketua DPRD Kabupaten Bandung. Dina dangan ayeuna ngawilujengkeun wilujeng lebet kana sasi saum. Mudah-mudahan dina sasi saum ieu urang kenging kemaslahatan biasa ngajagi
kondisi kurang kumargi khususnya di Kabupaten Bandung menuju aya terjangkitna virus corona. Mudah-mudahan Dinas Sosial ieu ulang kasih kesehatan sareng ulang biasa lebihkeun kumargi Dinas Sosial ieu urang panginten menuju dina kaayaan bersuci diri dan mudah-mudahan virus corona hilang di Kabupaten Bandung. Urang sadayana aya dina kesehatan kaselamatan saperti abdi umajak kepada masyarakat. Mudah-mudahan urang tiasa tegah ku kaayaan hidup bersih. Wabillahi sakitu, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Rampes. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Para pemirsa Hadas TV anu dirahmati ku Allah Subhanahu wa taala. Wilujeng petepang sareng Mang Cepot dina pidangan acara Tepang si Cepot anu insyaallah bakal ngarencangan mitra sadayana, pemirsa sadayana salami sasi Ramadan insyaallah. Lagu di payung Mang Cepot sejang ngahaturkeun wilujeng ngalaksanakeun ibadah saum Ramadan 1440 Hijriah. Mudah-mudahan ibadah saum urang sareng ibadah anu sanesna aya dina panampian Allah Subhanahu wa taala. Dina waktos ayeuna nah Mang Cepot kaleresan ayeuna teh sambil ngabuburit. Namina teh ngider gitu. Sok sanos ngider oge ayeuna mah istilahna instruksi ti pamarentah ayeuna mah teu kenging ngabring. Kengeng. Mata Mang Cepot ke nyalira we namanya teh. Teu ngabonceng sareng teu dibonceng. Nya. Nah, ayeuna kaleresan panginten Mang Cepot ngabuburit nepangan salah sawios inohong dina dunia musik. Nah, gitu. Nutos bidot deui khususna anjeunna salaku personil dina wayang dakwah gitu. Ieu panginten namina nami panggung Kang Apoy. Teres. Sampurasun Mang Apoy. Rampes. Aman? Alhamdulillah. Alah, ini katingal ayeuna langkung ganteng gitu nya. Mohon lah. Mohon. Kadang gangguan telinga datang dengan ini pot. Itu malah bisa teh katarekan. Udah gitu. Aduh. Kumaha da Mang? Alhamdulillah hari badan mah geuningan ieu jasmani mah sehat. Alhamdulillah. Ngan saku itu tuh kekang tuh. Saku kumaha ini nuju kanker? Nya nyata. Pan ku si eta teh cenah geuning efek Neng corona. ta eta. Neng corona. Si Copid teh Nya, gitu. si Copid. Apaan jantan acara gitu kengeng urang teh. Tekengeng nya. Kengeng tetabuhan. Mohon. Nu hajat teu kengeng. Tekengeng. Biasa akan kumpul. Padahal tapi meureun ai pangantenna mah jadi nikah. Jadi. Karena nama dibatasi, eta we ngalimaan. Oh gitu. Nya. Ai suga teh panganten ke dibatasi teu meunang gitu kakak akad ngumpul eta mah bayarna jarak jauh. Jika nama. Kudu nama gitu, kudu nama. Nya dan kieu. Ayeuna nasib keur seniman mah nya ibarat khususna kanggo personil gitu. Nuhun. Nah itu kengeng raramean mah bade ti mana? Alah. Ibaratna teh nabu. Aya perkara kieu kan. Nuhun. Kaping sakitu yo, kaping sakitu bade main. Nuhun. Wah, tuh siap-siapnya babak langgar puasa. Halo. Wah, teh lumayan. Nah, eta mah da mulai nuntut. Nya. Batal. Halo. Batal margi corona. Kaping salajengna batal we. Batal deui. Geus lobet DP ieu acan. Aduh, lapur. Nya tak kitu. Gusti, Nasikeun. cing peparinan kasabaran Mang Apoy nya. Nuhun. Mudah-mudahan mah cing engal teh si kolorna teh lah. Saksi kolorna teh enggal gitulah enggal dileungitkeun. Nuhun. Sabab karaos pisan nya khususna ku seniman panginten. Aduh, karaos pisan. Tah, Mang Apoy. Keun we urang teh bab eta nya. Nuhun. Tapi ayeuna urang panginten dina kondisi kumaha we ge urang tetep panginten urang naon namina teh sumanget. Nah, mata ayeuna
Nang cepot ye rek sambil ngabuburit Laras. dina acara tepasi cepot hadas TV khusus Ramadan. Ayeuna ayo ngobrol ye Iya. sambil ngabuburit. Mangga. Iya. Naros teh nu kahiji panginten eta ti memang bakat ti alit eta karena runcak rancet pan aya wartos ning rama teh tukang mijit gitu. Mohon. Jadi turun panginten kitu ka salira Oh. biasa mencet ngan aya itu rama mah mencet pasien. Oh, mencet pasien. Iya mencet gimana? Mohon. Cing kumaha teh? Dongengna tiasa ieu Oh. dina bidang ieu. Hari ti turunan mah kitunya aya dipun aki kapungkur ke saurna. Mohon. Tukang kacapi. Oh gitu. Aki teh. Dapun bapak mah tukang mijit sareng tukang nyadak. Mana itu tukang tembok. Sanes. Tukang nyadak geuning ngalahan da Oh. bapak mah kapungkur. Oke. Cuman abi ti nuju sakola Mohon. resep gitu karena seni teh nya. Resep gitu. Resep abi sakola teh pati payun teh sareng dalang. Saha dalam teh? Sareng Akang Rahmat anu sunarian teh. Oh. Teh balad. Eta teh balad. Balad eta teh. Allah, ai mana ieu teh dulur sadam. Balad ada di sakola teh mah. Bisa kuat. Nah, resep kana ieu teh kana seni teh mah. Mohon. Kayak perkara kieu ieu. Batur mah sakola diajar. Nya, Usah bae alat musik ah abi mah. Teu belajar. teu belajar. Nyawa naon we ngan dia emut abi resep ieu kana ieu kana Mohon. keyboard. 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 Nuju. Nu alit ya, alit kapungkur payah. Pergi munai nama budak. Ya, tah kapungkur mah. Mohon. Nah, abi teh ayo belajar gitu juga teh. Otodidak. Jadi abi teh Ayo tidak teh jantan teu mi guru. nya ai guru mah aya mun teu sakolah. Oh nya. Teu sakolah. Teu sakolah. Ninggal baturnya rencangan gitu meninggal teh oh Oh. gitu mendingan naroskeun termasuk panginten ka senior-senior simkuring gitu nya di dieu ka kiboris Bandung Selatan aya gitu nya ku abis sok kadang-kadang di mun teh mah di guru gitu nya sok naroskeun gitu kan hingga abi dugi ka nuju sakola teh teu acanya karena ieu mah teh aca da kapungkur teh pas kaluar sakola abdi ngiring nabeuh Ngiring nabeuh karena dulu ieu panginten naon? rambut Sunda. kasidahan Kasidahan. awalan Oh, kasidahan heula. Haritem mah beli ku gitar panjingan tukang keyboard lami-lami abdi teh tergugah gitu nya ayo geus teh beli Oh, biasa keyboard tergugah teh hudang gitu. nah gitu bisa kana keyboard gitu tukang cekot abdi teh diajar we belajar gitu nya pamintan secara singkat nama satahun aya lah satahun abi belajar teh satahun gitu kan tina keyboard alih adaptasi gitu kan anu singkat ceritana gitu kan ya abi teh aya gitu kan rencangan ada melebu musik Grup naon tah nu ngawitan? Grup naon? anu ngawitan mah abdi kapungkur di grup coplok keneh Coplok. Oh. keneh kapungkur Ai coplok teh lain maksudna lesot coplok gini. sanes ieu mah nami grup Oh, nami grup. coplok nah itu kapungkur lah pertama dugi ka ayeuna abdi di musik mah gitu di dangdut top Sunda mah di refresh tah dan hilaf oge anu netep nama panginten pan sareng dalah mohon di wayang dakwah. tah eta di Giri Pawana teh ieu mun di Giri Pawana Eta mah mirip fotona sareng abdi gitu. tah eta gitu pengalaman tah gitu tah gitu akan yang Aya punten naros sakedah dipotong ari kapungkur nuju sakola kantos baong heula gitu. wah aya bawa bawa mah tong dicatur eta mah nah abdi mah kapungkur di sakola teh kadang-kadang lamun ti dieu teh angkat teh Nya. masuk teh jam 7 Nya. cek guru teh wah abi mah jam 7 teh karek buka nya geus salat subuh teh peureum deui we biasa wah Gitu. ka itu teh mapa tadi ka Cibiar teh mapa Bapak kacibiana. nah karena ojek teh lain teu boga duit geus di mana Di mana? aya keur ojek gua keur jajan nah saya pakai jajan datang ka itu teh kadang-kadang jam 8 teh Korea diajar teh wah aya alat olahraga pingpong abdi mah pingpong we olahraga wah tapi sanajan gitu alhamdulillah rek mah rek hiji wae Itu lain berarti tadi dia panggil upami saur pakar pendidikan mah jantan kecerdasan anak itu memang kan berbeda-beda. Jadi untuk karena ngan saukur hiji jenis pengetahuan. Di antara ai Kang Apoy mah panginten didinya
kalau kemana dina tidak seni musik apa itu pemirsa masih di tepas si cepot edisi munggaran ala pasti pemirsa sadayana ayeuna geus teu sabar sakedap deui hoyong enggal naon adzan maghrib. Tapi sambil ngatosan adzan maghrib masih kene aya waktu suami kene nya. Ayeuna masih sasarengan mau cepot. Dina ayeuna direncangan ku salah sawios bintang tamu. Salah sawios ayeuna seniman dina bidang musik. Nah, ini urang teraskeun. Ayeuna aktivitas saja biti manggung teh naon mangapoy. Rasana enak teh selain ti manggung teh abdi nuju minangka nama diajar acting. Waduh. Dina film Sunda. Judulna teh Golodog Sunda. Abdi jantan antagonis. Jantan preman gareng. Preman gareng. Antagonisnya sanes Anta Badrun. Anta Samsul. Sanes. Antagonis mumun. Sanes Antangin. Antang belajar gitulah. Mohon di channel YouTube nya. YouTube. Tah, anu salajengna ye, Kang Apoy. Ari dina ieu sasarangan dina non namina teh manggung dina grup atnya dina lingkung seni di pawana wayang dakwah eta ti kawit iraha. Hari awal mah nya akungkur teh sareng Dalang Rahmat teh bisa menuju sekolah kene. Oh nya mun. Osok aya acara wayang. Osok pertama Rahmat Show. Oh, Rahmat Show 2000 hiji. Nah, 2000 hiji teh gini. Malahan abdi ge tacan kana keyboard, menang abdi kampung. Tacan. Kana keyboard lah menangan tak menangan. 2002 nah, sempat pakeum heula teh kan abdi aya kegiatan teh. Dalam aya kegiatan panginten osok itu kali-kali mah nya 2003, 2004 sampai ke 2010 kami tepatna. Kantos pernah gitu cuman jarang tah. Dina salami eta teh suka dukana pernah eta mah ngalaman ngabut. Kami telepat mah di mana eta teh geuningan. Dina mah kitu sanes. Anu teu dibayar geuningan. Aras PDW katanya. Aras PDW. Beres panggung teh nya. Nya. Saya efek teh geuningan miskomunikasi nya. Nya jauh we nya. Jauh efek teh. Ingat eta. Teu boga ongkos nya. Ingat kumaha carana geuningan kumaha carana teh kan cepet ieu. Kumaha carana ieu sangkan bisa balik teh kumaha ieu. Nya. Kebenaran hari teh satpam nya. Satpam. Cari takeun curhat nya. Bari api-api banget di karunya nya geuningan. Jadi bos ingat di Pasihan pamit telepon 50.000 nya ku satpam. Aya keur ongkos di Kang Cepot alhamdulillah tah. Lalakon tah aduh. Prihatin nya. Ka mana wae tah? Salami sasarengan teh eta manggung ka dina wayang dakwah. Nya. Anu caket mah masih daerah Bandung gitu nya. Tah. Kami kalamian pamintan anu ieu Dalang teh pamit telepat ti payun teh buka tahun 2013 kayaknya ka sapet ka kota teh geuningan. Kota Bandung. Kota Bandung teh geuningan. Karasan ti payun 12 diasuh ku paminu ayeuna mah Bapak Wali Kota Bandung. Oh, Bapak Wali Kota Bandung. Mang Oden. Mang Oden teh geuningan umurnya. Kami di 2012. 2012 dugi ka 2013 we nya. 2014 gitu kan. Tah di dinya mah ngalang-lang buana teh ka mana-mana. Garut Tasik. Wah, pokona mah ka Subang, Karawang. Sampai ka anu sang tebina mah Cilacap teh geuningan. Tebina mah Cilacap nya. Anu geuningan belah dieu mah bahasa nanti Sunda. Nya. Belah dieu mah bahasa Jawa. Geuningan. Jawareh teh. Jadi sawareh teh entak lalajo teh. Murang Jawa mah naon, meureun kitu lalajo wayangna. Meureun kitu nya teu ngarti bahasa nama gitu. Sapali-palikeun gitu kan. Nah eta tebihna tadi di Jawa alhamdulillah gitu nya. Berkatnya mun teh mah suka ngelantarana. Pak Wali Kota ayeuna
biasa gitu kan orang ke mana kayak itu orang buana istilahna teh orang di kota hari mata Laras. nah Istilahnya kota Bandung mah diubah. wah diubah kita ke mana kayak itu kemana-mana diubah gitu kan ayeuna teh ayeuna mah pangenten da kumargi teh di kota deui Nuhun. uih deui ka dieu nya kitu we ka desa-desa deui anu mah kampung-kampung deui urang teh nya Tapi lemuran ya. lemuran Nah, panginten kitu pemirsa kanggo waktu sayeuna Mang Cepot meme perantos isina ngobrol ngaler ngidul patali sareng saha ari mangga poe kelas kiprahna dina dunia seni oge khususna oge dina salami sasarengan sareng dalang rahmat anu sunernya dina pidangan wayang dakwah. Mudah-mudahan panginten mangga poe sehat salamina. Oke, ba'da corona, ieu ba'da wabah, ba'da lockdown, PSBB. Mudah-mudahan urang khususnya mangga poe panginten tiasa namina teh leubet deui. mohon acara Acara deui. biasa aktivitas seperti biasa deui gitu kan. Atau mudah-mudahan panginten pamirsa oge anu waktos kapengkersaacan ieu kajantenan wabah istilahna bade hajat teras teu janten atuh panginten atanapi istilahna mah diundur. Mudah-mudahan urang sami-sami ngadoa bade istilahna nama pamirsa nu bade hajat atuh pamirsa wargi-wargi simkuring nu sami seniman atau saha wae anu patula-patali dina dunia seni sareng hiburan. Mudah-mudahan panginten dina bakda ieu wabah sadayana cing dilancarkeun deui. Laras bisa. Digampilkeun milari rezeki ditebikeun tina balai. Atuh khususna dina Ramadan panginten mah poe. Mohon laras. Mudah-mudahan urang sadayana dipaparinan kakiatan dina ngajalankeun naon rupining kewajiban dina ieu. Cing taramat Cing tamat puasana. Pokona can magrib can atan tong urang buka. tong warap. Alah, sakitu heula panginten pamirsa. Urang teraskeun ka insyaallah panginten aya duaan deui nyaeta Mang Kokoy sareng Mang Apep. Hanya sami personil di wayang dakwah. Jangan kemana-mana, tetap di Tepas Si Cepot.